Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wadia balad ATE official di Manawai ayana. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amilah. Kalayan diwuwuh ku kabul anu maha agung, dibarengan ku pang ijabah anu maha kawasa. Diiring ku kadedeh kanyah Gusti anu maha suci, urang ayeuna dugi kadangat ayeuna. Masih kene tiasa ditepang dangukeun deui dina acara anu matuh kamemet urang sadayana. Nyatana dina pagelaran dongeng Sunda, jejer carita jalma kajajaden. Ayeuna kantun bagean anu ka 23 nanya pamirsa. Ieu dongeng mangrupikeun buah karyana Kang Heri Supriyadi ti Palihan Cianjur. Kangge Kang Heri Supriyadi ngahaturkeun reuwuhun laksaketi kabingahan, rehna parantos ngintunkeun naskah sakaligus ngawidian mamang kangge medar ieu dongeng dina channel ATE official ieu. Atuh sumangga kanu teu acan subscribe geus subscribe heula. Ngarah langkung pogot sarang langkung sumangat deui kasih mamangna dina enggoning medar ieu dongengna. Nging hilap, di like, di komennya nu saseur-seurna. Lainna naon, mamang masok bingah kitunya. Upami maosan komentar-komentar ti para wargi sadayana teh. Kalintang bingahna deui, upami mah link video mamang ieu dipangeserkeun atanapi dipangbagikeun kitu. Carana mah gampil, kantun salin linkna teras dibagikeun dina media sosial. Tiasa dina Twitter, Facebook, TikTok, Instagram, atanapi nadeui dina grup-grup WhatsApp. Seueur lah media sosial anu tiasa diangge nge-share atanapi ngabagikeun link video mamang ieu. Atuh ngarah teh nyangkolong tingkana waktu, sumangga. Ayeuna mah urang lajengkeun deui dongeng jalma kajajaden bagian anu ka 23. Kumaha salajengna? Sor cikopina, betot simbutna, paganheula tali kolorna, bisi morosot, merezel, morozol, uzel-uzelan di tengah jalan. Tumpak dung-dung kes. Harita gek jirim anu pikasieuneun teh diuk digigireun Bah Samiri. Atuh Bah Samiri gancang memener diukna nyang hareup ka eta makhluk. Rek naon deui Samiri? Panon eta jirim buburi lengan mencerong ka Bah Samiri. Nah, ari siap modaran saha kancung? Saha anu dipodaran ku si aing sabenerna deuleu? Ceuk Bah Samiri geus teu make basa-basi deui. Nya saluy ujung parentah nya. Ngaing mah mong daran tangkal nyau deuleuy Samiri. Modaran tangkal cau. Aduh, rungkad sieti atuh mun kitu mah deuleu sia kanjung. Bah Samiri nepi ka nepak tarang. Kumaha nang aya nu salah? Panya mah mikeun pituduhna oge ramat cau deuleu Samiri. Pikeun sakadapan mah Bah Samiri nepi ka kekerawat. Tapi teu bisa nyalahkeun eta jin anu tetela ngaranna si Kancung. Da memang deuna oge geus paham kana perkara anu sabenerna. Kieu yeuh Kancung, aya kasalahpahaman deuleuh. Basa kamari
sebenarnya mah dewek teh nita maragakeun nyawa hiji manusia. Ngan sigana aya nu hayang ngalejokeun ka dewek ku cara nukerkeun buuk nu jadi syarat kuramat cau kitu da deuleuh panjung. Aduh, rungkad siti deui wae atuh mun kitu mah samiri. Ayeuna mah giliran si Kancung anu nepak taran. Kumaha ari sareuwig ka mana Kancung? Eueuh ngurunyung geuning dicalukan ku dewek teh. Ka mana ayeuna si sareuwig? Teu ngabal. Dati kamari oge can aya mulang. Dititah mudaran hiji manungsa pan ku sia teh samiri. Henteu ari dititah mudaran mah. Dititah ngabarengkos dalembutan manusa na wungkul. Manusa anu kukuna ieu tah keur dibarengkos ku dewek teh dititah ngabarengkos. Eta sareuwig teh. Cek basa miri bari nuduhkeun sesa kuku anu geus kaduruk dina wadah parupuyan. Siga kuku budak ngorang eta mah samiri. Cek si Kacung sanggeus nanelak-nelak kana eta kuku. Sarua deuleuh pamanggi dewek oge kitu pisan deuleuh Kacung. Geus we kieu ayeuna mah pancen sia ayeuna. Teangan heula sareuwig ka guha anu biasa sok dijieun tempat pikeun ngabarengkos da lembutan manusa. Bawa sareuwig sagancangna ka hareupeun dewek deuleuh Kacung. Si Kancung tibang unggeuk burinyai les. Geus kitu mah jirim si Kancung ngaleungit ti hareupeun Bah Samiri. Pokona sia kudu modar sia. Kumayuwa sia makerek ngaheureukeun ka aing sagala si Samiri dukun lepus geuleuh. Gerendeungna Bah Samiri kalayan sorot mata anu beuki si lalatuan. Ari si Kancung harita teh keur nyuruwuk di awang-awang. Sanggeus lumayan lila antarana si Kancung ngarandeg di luhureun hiji pileuweungan. Seot. Si Kancung nyeot nyirorot pohara tarikna. Sanggeusna kira-kira aya di tengah-tengah ngamparna eta pileuweungan. Jleg. Si Kancung napakeun dua sukuna persis pisan di hareupeun hiji lawang guha anu pohara badagna. Rewi, rewi. Jorowokna si Kancung mepeuskeun simpena kayaan di eta pileuweungan. Kancung, tulungan ngaing Kancung, tulungan. Tembal anu ti jero guha kalayan sora anu sarua handaruanana. Rada ngarenjag si Kancung mangsa ngadenge jawaban ti jero guha anu samodel kitu teh. Nakunaon ari ilaing rawi. Kunaon kunaon tapi malah ngajedog didinya deuleuh. Asup heula babal asup tulungan dewe. Geus kitu mah gancang bae si Kancung asup ka eta guha. Sup ka jero guha nepi ka pohara ngagebegna si Kancung. Mangsa nempo sareuwig anu harita keur dina kayaan di barengkos ditalikung kana tihang guha. Nah, nepi ka kieu na sia sareuwig. Si Kancung kurang kerung netep ka sareuwig. Gancang lupaskeun ulah ngaing deuleuh. Teu kuat ngeungap sia Kancung. Teu ngomong deui, geus kitu mah gancang bae si Kancung ngadeukeutan. Rek muda rante anu ngabarengkos awak sareuwig. Gep kurubug wadah. Karek maleungeuna antel kana rante, si Kancung langsung ngagurubug jeung ngagoak. Da kunaon ari ilaing Kancung? Sareuwig oge siga nu milu reuas ari nempo kitu mah. Golobog. Ngeta rante di bulan ku hiji kakuatan deuleuh rewig. Tapi nah ari ku aing mah teu karasana naon geuning Kancung euy.
biasa be ngan ukur enggak bungkel rewi. Kanjung, punten salah. Nging, nging tengabal, ngananu jelas mah, anu geus ngabaring kosia teh ilmu nalinuhung kacida deuleu rewi. Oh, bener eta teh kanjung. Mangsa dibareng kos ku aing oge, molonyon deui eta manusa teh deuleu kanjung. Nasa eta manusa teh rewi. Nyatuing saari ngaranna mah da dewek can pernah kenalan. Tapi ngaing nyaho pangajerkanana deuleu sia kanjung. Hayu, urang bebeja heula kasih samiri deuleu rewi. Ari ilaing kumaha deuleu kanjung? Pan aing na oge dibarengkos keneh deuleu bebel koblok sia. Poho aing teh deuleu rewi. Si kanjung nepak tarang. Si rewi timbang gogodeg. Reup si kanjung meureumkeun panonan nu bolot. Gebur. Dua dampalengan si kancung dumadakan ngagebur di bulan ku cahaya beureum. Nyah, si kancung benta deui gap dua leungeuna ngarampak kana rante anu nalikung awak si rewi. Preut-preut antuk nama eta rante teh beunang dipegatkeun ku si kancung. Gebur les geus udar mah eta rante teh dumadakan robah jadi cahaya beureum. Sarta nu saterusna mah ngiles teuing ka mana leungitna. Serwig siga anu mamayu ngarenghap sanggeusna leupas tina eta rante anu samemehna ngabarengkos dirina teh. Anteur aing ka pangajerkan manusa anu geus ngabarengkos dewek deuleu kanjung. Rek dipodaran ku aing mah mangklukna deuleu kanjung. Cek si rewi kalayan nembongkeun amarah anu pohara ngabebelana. Tong waka deuleu rewi. Ayeuna mah leuwih hade urang tepungan heula si Samiri. Ngaing ka dieu teh sabenerna mah dititah neangan sarta mawa ilaing ka hareupeun si Samiri. Ari kitu teh mah da tadi oge karasa nyalukan aing si Samiri teh deuleu kanjung. Heh. Ayeuna urang nepungan heula si Samiri. Sanggeus eta engke anteur ngaing pikeun modaran manusa anu geus ngabarengkos dewek deuleu kanjung. Si kanjung timbang unggeul. Peuseut suruk. Geus kitu mah langsung bae. Si kanjung ngabelesat sarta nyuruwuk di awang-awang. Bari dituturkeun ku si Rawik anu tayohna mah minangka baladna. Sanggeus lumayan lila antarana si kancung jeung si Rawik geus nepi kaluhureun suhunan imah Bah Samiri. Di buruan imah katempo Bah Samiri geus ngajanteng siga nu eukeur ngadagoan. Seot jleng-jleng. Dua jin teh meh bareng pating si Rorot sarta ngan ukur dina sakiceup mata oge. Geus pating jaraga di hareupeun Bah Samiri. Nah, ari sia Gusti mana deuleu rewi? Ceuk Bah Samiri bari neuteup pohara seukeutna. Atuh, langsung bae si rewi nyaritakeun pangalamanana anu karandapan ku dirina. Timimiti nyokot lelembutan Jang Aris tug nepi ka dibarengkos dina tihang guha. Si kancung oge pipilueun alewoh nyaritakeun pangalamanana anu nepi ka asa ka setrum mangsa rek ngudar rante anu ngabakutek awak si rewi. Nepi ka pohara ngajenghokna Bah Samiri mangsa ngadenge laporan ti dua jin anu samodal kitu teh. Jadi bener eta mangkruk teh ngora keneh deuleu rewi. Ceuk Bah Samiri neuteup si rewi. Kasup lain kasup kasep deui. Jeung sia oge pajauh pisan ka kasepeanana teh Samiri. Teu
tenanyakeun perkara eta aing mah deuleuk goblok ngahina sia ka dewe keur ngorama dewe kasep deuleuh sarwi. Langsung cicing Serwik oge ari disentak sambil laki itu ku bahasa miring. Nasa ngaranna eta mangkluk jeung di mana ngajedogna eta mangkluk teh deuleuh rawi. Cek bahasa miri. Teuing ari saha ngaranna mah dewek teu nyaho. Ngaing oge can pernah kenalan ngan ari tempat dumuk matuh Banjar Karang pamidanganna mah dewek apal eta mangkluk ngajedogna di Jatilindu. Aing mah greget hayang mudaran eta manusa dulu samiri. Alus alus aing oge sarua hayang ngawara eta mangkluk hayu jeung dewek urang jurag eta mangkluk teh dulu rawi. Siga nu bungaheun pisan katempona teh si rawi mangsa ku basa miri diajak ka Jatilindu teh. Narik ira ieu teh mantogna samiri. Si Kancung neuteup ka basa miri. Nya ayeuna atuh kolopok sia teh. Ulah diengke-engke jadi bangke deuleuh. Hayu ayeuna. Reret si Kancung ngareret kan jadi baladna. Si Rewi timbang unggeul. Atuh burinyai jeleg. Serwi gerobah wujud jadi sarupaning lalai anu pohara badagna. Geajleng, cerek. Kalayan ngan ukur dina sakali gerakan. Basa miri geus anjeucleu dina tonggong Serwi anu geus robah wujud jadi lalai. Telila garapa kalayan. Geus kitu mah Serwi hiber ninggalkeun eta patempatan. Disusul ku si Kancung anu masih kene ngawujud dina jirim sanyatan. Sedangkeun ari jalma nu rek dijoragna ku basa miri nya Jang Aris. Harita teh keur dariuk jeung nu jadi kolotna di patengahan. Geus cager deui sigana mah ayeuna mah. Nya oge nyaho hidep teh resep kana pangsi hideup. Matak sok rarancepan nya mah oge nyaho hidep teh resep kana pangsi hideup. Matak sok rarancepan make anu si bapa oge nya. Cek nyilam kituna teh bari neuteup Jang Aris anu nepi ka molohok mangsa dibere dua setel pakaian pangsi hideung kunu jadi indung. Atum make sadua-dua mah. Ih, kan bae meung pangboga milih. Hampura. Bapa maneh mah kur bisa sakitu. Merengna ka maneh teh. Nya, hampura Aris. Bapa mah da sakieu pangalana. Ngan ukur bisa sakitu-kituna, bisa ngabagjakeun maneh teh Aris. Tempas Kang Gusna siga nu pinuh ka rumasaan. Duh, hatur nuhun pisan, Pak. Moal tiasa kabayar ka nya bapa kali emak ka Aris salam ieu teh, mah, Pak. Saki oge dugi ka kedah leuwet leet kesang kapanan bapa teh. Mangsa anakna ngomong kitu teh, Kang Gusna jeung nyilang timbang silireret. Kalayan dumadakan aya anu ngalintung herang dina kongkolak matana. Nya akur kasih mali hampura. Cek nyilam ngomongna semudu mareuda. Kela bapa rek sareti heula nya. Teu kuat teh geus tunduh ye. Cek Kang Husna kituna teh bari ditungtungan ku api-api heuay sarta gigi si kana matana. Siga nu hayang nyumputkeun bijilna getih kareueus tina panon balukar tina hatena anu katurih ku sikap jeung caritan Jang Aris minangka wujud pangajen kanu jadi kolotna. Jang Aris timbang unggeuk geus kitu mah Kang Husna miheulan cengkat sarta ngoloyor ka kamarna dituturkeun ku nyila. Ari Jang Aris sanggeus kolotna ngarampih mah kebat bae asup ka kamarna. Sok dua setel pangsi anyar teh diteundeun dina sisi risbang. Pake pangsina kasep. Papageun jelema anu boga niat deleka tur goreng kaeda. Gebeg. Jang Aris nepi ka ngagebeg
mangsa ngadengi kreteg anu samodel kitu dina jeroni dina jeroweun dirina teh. Tapi ari ayeuna mah jang Aris oge seutikna geus boga rasa percaya kana sok ngomong dina dirina teh. Sabab geus sabaraha kali ngabukti wae. Atuh gancang bae jang Aris salin ku pakean pangsi, ngepas pisan ukuran eta pangsi teh. Geus sagedang dan mah gancang bae jang Aris ngocengkang rek kaluar ti kamarna. Tapi teu kebat gancang ngarengkong. Ret ngareret kana lomari. Gancang ngojengkang. Anu saterusna mah kurah koreh kana entepan pakaian. Gorehel. Tergos kelir beureum ngagorehel. Gancang dicokot. Sarta anu saterusna mah dislapkeun dina karet calana palebah cangkengna. Geus kitu mah kalayan kekatayepan jang Aris kaluar ti imahna make jalan dapur. Siga anu geus puguh rek ngajugjug ka mana? Jang Aris kebat leumpang nguru kableh kidul. Reg ngarandeg di hiji patempatan anu rada negla. Kusiwal. Jang Aris ngaluarkeun tergos beureumna. Gancang dipake. Pikeun sajongjongan mah jang Aris ngan ukur ngajanteng di eta palataran. Bari sakapeung tetanggahan siga aya anu keur ditempoan. Kayan peuting harita lumayan caang kuhibarna cahaya bulan. Sok sanajan can manjing kana mangsa mabra purnama 14. Suruk telila antarana di awang-awang katembung dua cahaya beureum anu nyurubuk sarta beuki lila beuki ngadeukeutan. Jin anu eta geuning anu datang teh. Gerenangna jang Aris anu tayohna mah panempona geus puara seukeutna nepi ka sok sanajan jauh kene oge manehna geus bisa leun sidik. Ari dua cahaya beureum sanggeusna persis pisan aya di luhureun jang Aris. Heureun tina nyurubukna. Sarta saterusna mah nyirorot meh paeula heula ka handap. Seot seot jleg jleg. Sanepina ka hareupeun jang Aris, eta dua cahaya beureum langsung larobah wujudna kana jirim aslina. Ari jang Aris paneuteupna teh ngan ukur museur ka jirim aki-aki anu taya lian tibah samiri. Jadi iya mangkluk na terwi. Cek basa miring ngareret ka Sirowi. Ari kambu nama Samiri. Nah siabat make tergos goblok. Remal Sirowi. Kitu na teh ditungtungan ku ngareret ka jang Aris. Jang Aris teu nembalan. Gancang muka tergos na sakedeung. Sarta nu saterusna mah dipake deui. Bener. Eta pisan mangklukna Samiri. Cek Sirowik deui neuteup ka basa Samiri. Alus. Alus. Peuting ieu geuneh. Sia kudu modar ku leungeun aing deuleu bocah. Cek basa Samiri tutunjuk ka jang Aris. Nya naon kasalahan kuring basa Samiri? Angguran mah geura tobat. Tong icik kibung wae dina bebendon pangeran geus kolot akit teh geus cuet ka hareup geus bau taneuh. Cek jang Aris mimiti nyawara. Goblok. Malah mamatahan ngojay kamari sia goblok. Sangaran sia deuleuh. Ah, teu kudu nyaho. Ayeuna mah mending oge gancang geura tobat. Meungpeung dibere keneh kasempetan. Gandeng deuleuh kasebelan. Aing mah teu butuh bapagat teh sia. Rawi, kancung, gancang podaran eta mangkluk deuleuh euy, gancang. Basa Miri rutret kadua jin anu tita tadi pating cerega di gigireunana. Ngajedog sia mah, moal seubeuh aing oge modaran manusia kieu patut mah deuleuh. Kancung, keun ku dewek. Ceuk si Rawi mangsa nempo si Kancung anu geus rek ngojengkang. Si Kancung nemba ngan ukur ngajengjen deui bari nempokeun Sirowig anu keur ngojengkang ka hareupeun jang Aris. Modar sia goblok. Sirowig ditunjuk ka jang Aris.
Gancang podaran dulu. Cek basa miri si Ganu geus teu sabar. Gebur. Lumadakan dua leungeun sirawig di bulan ku cahaya beureum samat sikuna. Ciciren geus dieusi ku hiji kakuatan. Modar sia beunceuh. Barang pisan jeung jorowokna. Sirawig langsung ngageajleng sarta nonjokeun peureupna. Si Ganu hayang ngabejadkeun si Rajang Aris. Karasa pisan ku Jang Aris, samemeh tenggelan lawan nepi oge. Geus karasa hawa panas anu puara pisan nyongkabna. Sawuk lap. Sakilat Jang Aris ngelok pikeun nyikahan eta panarajang. Plos. Sangeplosna panarajang anu munggaran teh. Langsung bae Sirawig ngayakeun panarajang susulan. Dua peureupna surawak surubuk ngancam kaselamatan Jang Aris. Tapi sakabeh panarajang Sirawig hiji oge tacan aya nu keuna. Sabab tetelah gerakan Jang Aris leuwih cepet, leuwih rikat, enggoning bulacat balicat nyingkahan panarajang lawan. Kalayan can ngayakeun panarajang balesan. Luhung oge kamampuan eta mangkluk teh. Gerendangna basa miri. Kituna teh bari meh-mehan teu ngicep-ngicep nampokeun Jang Aris anu keur gujlang-gajlang babalecetan nyingkahan panarajang lawanna. Yah, serung. Peureup Sirawig nyalebar deui rek ngaladada. Teu nyingkahan panarajang siga samehna. Ayeuna mah Jang Aris malah mapag peureup nu jadi lawan. Gebur seak. Sanggeusna di bulan ku cahaya bodas. Leungeun ka Jang Aris sakila ditonjokeun ka hareup sambuludag. Peureup Jang Aris jeung Sirawig diadu. Nepi ka ngabalukarkeun sora nu pohara tarikna. Celeng. Balukar tina diaduna eta kakuatan. Sirawig nepi ka macleng aya kana 7 meterna. Kalayang gebut. Sirawig ngajengkang ka tukang ninggang lemah. Teu langsung bisa hudang deui, malah purangas puringis bari kekeremengan. Ngararasakeun anu nyaksrak di leungeun katuhuna. Nempo kitu, Bah Samiri nepi ka ngagebeg sabab teu nyangka sacongo buuk oge. Yen jajaka anu kiwari keur adu hareupan jeung Sirawig teh. Tetela puhara pisan luhung ajen wawasena. Kancung, gancang bantuan deuleuh balan sia, bantuan. Bah Samiri ngararet ka si Kancung. Si Kancung ukur unggeuk sarta nu saterusna mah ngagajleng ka pakalangan. Sakuk. Rada jauh ti palataran anu keur dipake galungan ka tembong. Cilak-cilakna sabaraha cahaya seuneu tina obor anu mingkin lila mingkin ngadeukeutan. Ya, subesur. Kalayan teu kungsi ngomong itu ieu heula, langsung bae. Si Kancung ngayakeun panarajang munggaran. Peureupna anu geus di bulan ku cahaya beureum teh nyuruwuk rek neunggar kana beungeut lawan. Tapi dina kaayaan keur kitu, ujug-ujug. Eleuh. Waktosna kabujeng seep Wadia Balad ATE Official. Keun atunya. Ieu dongeng teh urang cekapkeun heula we dugi ka dieu. Insyaallah enjing pageto baris dilajengkeun deui. Atuh ku kitu ku kieuna mamang sejamit mungkur amit mundur ti payuneun para wargi sadayana. Hayu assalamualaikum warahmatullahi.